Ya, mana emang kudana datang ke DTE, orang mah jajan atau mana itu ulangan nyukwai. Terus apa? Rek tengah nyukumah apa nai jajan teh kudu dibayar mana? Kenyata mana datang ke DTE orang tinggal di dagangan tapi karek ipis kia duit ewe. Lo bandung anyukan mana itu kumah? Ngojek lagi sepi hari abah kumarek ambil rek menang atau? Asal juga lokok ya minum biasa aja. Ya pan, ya panas mereka tu. Ya tiupan lah tu. Panas. Bah. Kopi itu, Bah. Eh? Kopi, Bah. Biarlah jajan tuh menelah. Nya ibi jajan emang jajan. Jajan bener. Kopi naon? Kopi hitam. Aduh, Bah. Euy. Lain abi sepi wae, Bah, ngojek, Bah, kumaha ieu, Bah? Mana sepi, mana mah tuh kamu nanyakeun ka urang ieu teuing itu mana? Lamun hayang riweuh mana nang ngojekna di pasar ditu. Eh. Loba jelema. Abi geus ngojek di pasar. Di itu di rumah sakit. Di alun-alun anger, Bah. Awan iya. Oh, ku abi nyian selebaran. Selebaran diskon, harus diskon. Sebab kade selebaran-selebaran gitu mana itu juga. Ah, iya. Ah, sejak nang. Salah nyewekeun ari apa? Salah nyewekeun hese tu sete. Tuh, jadi berarti mana dua aja. Nah, dua. Iya, dua kasih. Apa bahaya nang ku Abah? Heeh, ada mana nu meulina? Oh, kumaha teh? Abi teh geus nyian selebaran, Bah, nyian diskon abi teh. Eh? Diskon, potongan promo. Cabe teh ana misalnya ongkos 20.000 jadi 22.000. Hmm. Itu kabe teh anggar mun diskon asa ieu mah galeuwihan blegu ka tu. Nya atuh pan abi teh hayang boga leuwih, Bah. Heeh, salahnya eueuh mah payu sate batur 20 mana 22. Bah batur aman. Wah, 1,5 atuh sate. Atuh beda 500. Eh batur geura batur mah geus menang 2, menang 3. Abi mah poe ieu can aya hiji-hiji acan, Bah. Mangkat di subuh. Kaula urang oge eueuh. Kumaha teh dopian sorangan ya, Bah? Lah lawan ieu mah kurang dopian daripada disukeun teh jadi asem. Kumaha nya, Bah, solusina, Bah nya? Kudu kurang teman aja urang minta solusi ya. Oh. Sangkan urang payu gitu. Naon, Bah? One ya. Nya one. One. Nah, abi rek nanya ka Abah. Kunaon disebut one-one? Henteu one. Buleud. Salah. One-one, the one wungkul gitu. The one gitu. Nah, sabab kudu dua kali one-one. Sabab di dahar ku urang. Salah. Oh. Sabab yeuna loba. Mangga. Tah, wijena, wijena loba. Lamun wijena seutik one. Di mana itu nyari? Nyari aja sih. Jangan lu nyari. Enggak. Atuh, kali-kali orang saya gagalna atuh. Gagal meniti jadi. Nikam jadi. Enggak usah kali-kali. Sudah enggak modal itu di lain kali-kali orang teh tiis satu ulah hanut wae. Ulahnya itu lah mengulah hanut terus teh. Oh iya, kan kali-kali kudu tiis nya. Heeh. Benar. Kok ku Bah, kumaha Bah, ku Bah? Wah. Ini kurang rek minta solusi ke mana aja. Abah yang naon emang? Kita nginum biasa, biasa. Dinikmati, ya, hirup teh dinikmati. Karma ieu teh payu atau nginum-nginum nu ngeunah teh. Nah, biasa teh kumaha? Ya, ke teh payu mah sanajan kopi amis angerna pahit teh. Leuwih pahit daripada kehidupan ya. Wah, jual puisi, cakap bagi apa mah? Dina dada, aduh minum kuman tega. Sok, setelah. Nggak nyen kue, dina dada. Si zamannya modern, ah lo ayah solusi nabu gamaran, jelma-jelma. Abis teh baki, ah saboga kenalan abis teh. Nah orang ngeloba kenalan mah. Nggak, maksudnya abis teh kan nginget-nginget, ah saboga kenalan, abis teh, iya teh, jelma pinter. Nah, itu aja. Nah, parabola. Paranormal, sete parabola. Parabola mah sete paranti, iya sete. Ya, pan munahanu tadi. Oh, nu tadi.
Ada alus sih macam mana? Berarti punanya. Ya punanya. Punah tadi. Bah. Eh, biarkanlah kopi natu ya. Sejauh ini itu mana teh? Kita angkat ke mana? Angkat ke mana? Ya, dengan para Roman nih. Tinggal telepon atau aja mana aja namanya. Lain urusan masalah tinggal telepon. Ya orang nanyakan ke mana? Kunaon eta tempat disebut kopi? Nah, hese ieu pertanyaannya. Sebab hideung? Lain. Sebab dikocek? Lain. Sebab diinum ku abi? Lain. Naon tah? Sebab saeutik. Lamun loba kopi. Tadi. Lama loba berarti kopi. Oh, benar. Halusnya. Hanet. Berarti. Ayo ngebodor gitu aja teh. Dua hijinya. Iya aja teh. Tepo. Timing aja. Nu penting mah. Oh benar. Nu pentingnya. Ah, cak. Pan orang terbayu. Orang terbayu. Cuma orang nyim grup. Grup bodor. Ah, benar pak. 2D. Pan abi mah R. Ya main-main ini karena Dadan. Abis jadi Dadan, Bapak? Dadan. Dua Dadan. Wah. Kunjungilah. Nah. Bodor terbaru. Wah. Oh, Dadan. Dina toa malah ini. Nah, disebut Dadan. Sebab berubah. Sebab berubahannya, Pak. Sebab berubahan. Bener-bener. Sebab berubah Dadan corangan, jatuh. Nah, mana gimana? Asal ini ngogoruan. Ah. Guruan naon sih. Abi teh curiga Pak, ieu teh abi teh cian diguna-gunanya. Guna mana? Guna ginanjar? Lain, maksudnya teh panggeut guna-guna. Guna ginanjar mah eta kapilanceuk urang dedinya. Katerana mah Oman teh, Oman biik, eta mah tukang gambang wayang, tukang gambang aya ga. Teh teh Oman di bahasa nama. Tapi kunaon disebut guna-guna? Enggak bisa digembrong. Dari loba-loba teh bisa ditii. Abi, Pak, jika nama abi pangheureuyan curiga kieu abi mah. Lah heureuyan deui we atuh. Lain di hurian gitu. Maksudnya abi ada yang sesuatu gitu. Oh, iya nanti. Negatif thinking. Negatif thinking berpikir, iya maksudnya aura negatif. Aura negatif. Oh, ya tuh. Anjir, naon teh? Tuh. Naon bercebut. Sama-sama. Lampur seetik mana kia. Gitu, seetik mana kia. Gitu, banyak. Oh, Pak. Ah, naon ya? Ah, abi teh boga ide, Pak. Sarua urangnya. Abi boga ide, Pak. Naon tah? Abi inget, Pak. Inget, Pak. Abi boga kenalan. Kenalan saha? Mak Kristin ngaranana. Nah make jeung Mak Kristin teh ngaranana Kristin atuh. Kristin awe emak. Oh, emak ngaranana Kristin. Oh. Dipanggil mah Iin. Oh, sateu teh. Mun jauh teuing Kris deukeut teh sateu teh. Kris, ari mak, ari Kris mah ari Kris John. Kris. Ya orang teleponnya. Sugan ayah gitu. Mak. Mohon. Abi, Raja. Emut kene? Ente. Oh, ente emut pak. Ente emut pak, keur teling bermainnya. Bisa masalah tuh nun teling di teleponnya. Curang mah nyusul kayak itu, Ja. Ja, susu atuh kayak itu. Mending susu banyak. Susu aja curang mah. Ja, mah juga orang luar negeri, Ja. Bentuk keberhasilan kita aja. Siapa nama kita? Hah? Siapa nama 2D? Apa itu? Dadan. Kenapa Dadan? Lomba. Usah teh buru-buru ini, saya tengah kan bisa cengiran, saya teh. Buru-buru yang istri sabar ya, yang Bapak Ngijeng Mak Kristi. Udah, ulah di iya, Pak, ulah di kemana-mana. Mak, orang nitip jagaan di dia. Tapi nitip helmnya? Hah? Nitip helm? Sekalian atuh nitip diri, Bang Jawak di dia, mana itu? Ente, ya Pak, Pak, ya. Sekali titip-titip. Kami ke dia. Ya, sok, tenang, weh. Sugane ihtiar mati mana we, urang teh beurnya. Da ihtiar mah naon we, sugane da kudu payu warung teh da atuh bibituit tadang uang urang teh. Loba pisan kaluar modal teh. Abah. Bah. Hiji lieur kamu datang dua nana ya. Hiji lieur kamu datang dua nana ya. Ampun, Neng balen awal ka dia, Neng. Neng, abah mah teh kena abah mah rek ampun. Ampun. Rek ampun, Neng. Ulah ngalirkeun di abah. Abah mah keur mah abah teh geus teu payu aneh teh. Naon teh? Ngawarung teh katama-tama kasumpingan mena. Ieu teh mah abah teh. Rada dieur.
Abi ge nuju lieur ieu teh, Ba. Neng lieur. Heeh. Mi abi ge. Neng lieur deui. Wah, pinjeun grup yeuh. Belum naon deui. Lieur lieur lieur. Nabat lieur lieur lieur. Sabab loba. Ari neng lieur kunaon budak wara lieur muka jeung lieur budak wara. Budak wara mah harus semangat, Neng. Budak wara mah jangan sampai anak muda sekarang ini loyo. Harus semangat dalam apapun. Seperti apa semangat? Meskipun tidak payu, Abah mah semangat, Neng, terus. Lieur da bieu kikieuan, Abah. Eh, tah memuih atuh, Neng. Bepuihan. Aja Neng lieur kunaon? Lieur abi teh, Bah. Eh, mohon lieur kunaon? Yang beunghar. Yang gaduh jodoh. Neng teh jodoh. Wah, Abah ge atuh. Naon? Nya Abah boga budak, Abah boga budak, jeung bukan kumaha lamun ka budak Abah? Bejakeun mun Abah milarian jodoh deui mah sok. Kasaha jig bejakeun. Istri Abah. Bu. Eh, tamanya atuh budak nanahau geus sieu. Bohong Neng, bohong tang mah. Ieu mah keur acting. Bu ya, Bu. Heh. Hey. Budak nanahau ieu mah acting. Acting. Bu. Eh, hey. Ujung tarik. Aing Neng itu yang naon tuh? Abi teh hoyong ieu juara hiji. Juara hiji naon? Juara hiji. Juara hiji teh juara hiji naon? Do juara hiji we. Liur da bae tuh. Ya itu katingali ngejula liur kieu nya. Santai we, santai. Jadi anak muda itu begini, Neng. Abah akan memberikan pepatah sepatah atau dua patah kata untuk kalian berdua ya. Karena Abah sudah artinya legok tapak genteng kadek. Artinya pengalaman Abah itu banyak sekali. Kalian itu harus menjadi pemudi-pemudi yang berbakat dan menjadi contoh untuk pemudi-pemudi yang lain. Oleh kenapa masih serian atau kuat ke aneh ya ih aneh naon garila eh orang memberikan pepatah dua patah kata garila lu gila lu tadi lu masa ketiwa jalan Riau lu seri wa atuh bah atuh Neng hayang bengar mah usaha lu bener lain kalau ke Abah Neng hayang bengar ke Abah si Dikman Abah ke sarua abah warung gaduh meureun bah gaduh naon bah tuh bah tapi kan telaku sih abah nya buku teh lakuna eta aina Neng ka dieu eta teh sebut teh panjenggut-jenggut jeung dudugul teh sarua Neng kitu teh sok rek kumaha Neng Neng mah beunghar karangna ge loba mau bawa karang apa ge karang eta iya apa Neng turun nanti Abah Neng ge Neng Neng kan mau hayang beunghar Abah hayang payu Neng sa teh namina teh Neng Sahasok. Neng Iput. Neng Iput teh hayong jadi juara hiji. Tah kebeneran Mang Raja teh aya teh nuju milarian orang pinter. Profesor. Profesor. Lain profesor. Cenah orang pinter, orang profesor. Maksudna teh lain profesor pinter, ieu mah orang paranormal. Oh, duh. Tah urang cobaan sugane menang bonggolongan teh paranormal. Sabab bejana ieu paranormal teh anjeunna teh pernah dipanggil ka Kutub Utara. Mana ona teteh? Nya dugi ka beku di ditu, latihan kekuatan awak. Anjeunna dugi ka ieu jadi avatar akhirna teh. Sok atuh bah, telepon. Botak atuh bah. Ih Mang ngantosan Mang Raja ka dieu, ngantosan Mang Raja. Keneng ngantosan di dieu, Neng ulah ka mana? Abah nyiapin calik teh lain Neng nya. Supados ieu, tah Neng calik di dieu dulur. Eh, di dieu tah. Di dieu Neng calik di dieu, coba Neng calik di dieu Neng. Neng Nisa di dieu. Engke itu kersi emak, Neng. Saya cerita di dia, Neng. Ngeh, kaliur kiu, apun. Iya, bagian Abah, bagian Abah. Nah, Neng Put, ya di itu tuh. Di dekat si emak, ke di dia aja. Datang si emak di dia. Nah, di dia sok karik, Neng. Ah, menapi jauh. Jauh gimana, itu udah deket. Antosan di dia, kayak upah misi Abah ke dia. Urang upacara adat, ngada mal yel-yel. Kuma, sok, ngada mal yel-yel lah, sok. Teteh pan tiasa, iya, ngada mal yel-yel. Sok. Tetiasa? De. Kawan. Iya tuh. Eh, sok sing turutan. De. Wow. Dewan. So, 1, 2, 3. De. Wow. Dewan. Nah, oke, bagus. Silakan. Iya. Dah. Alhamdulillah. Ah, iya, Mah. Woi, Mah teh, Mah calik, Mah. Ini saya calik. Iya, para normal teh. Nya. Kayaknya. Bener. Iya, para normal mau ngopi ala, iya piala naon. Eh, taruh ke rumah, iya piala naon, Mak.
Capalan kapan mata balak kungsi nyering balap dukun. Balap dukun. Balap dukun mah. Balap dukun. Alah, dukun mah eta geni. Ieu sih mah hormonnya. Eta mah duku, eta mah duku. Lain dukun, eta mah duku. Budak naon susi si mana mah. Si mah hormonna tarik nepi kumisan gitu mah. Sebenarnya hormon. Sanes. Neng, punten sanes hormonna tarik, ieu teh sanes kumis. Naon? Akar huntuk teh. Mah, nu teh abi disusulan ka kali itu ke Bumina, yeah. Nuju gitu ya, nuju latihan angkat besi, mate. Setiap ini teh dukun olahragawan. Ini depan olahraga, ongko. Pak, mate, cita-cita, isu minggu hari tereng ngiruan binaragawan. Pasaterak, seterak. Mate, oh, mate. Mate, pan otot, mate, mau ngaraplek, cem, nyanyi. Mate, cek itu angkatan besi. Kau bayar besi, kumanya diangkat. Terus? Dikit aja, cokap ayah bosin naon deh, emang teh dikumpul kan. Dikumpul kan, terus? Bosin aja deh, jual ya. Ada jual. Atau tukang kino. Nah, Eta, akad bosin teh, Eta. Ya. Neng, cedih bil, mah. Bisa. Ya, sarwa, ya. Pasien. Pasien, udah kurang, pan di teleponan. Ya, teh, dukun teh, iya. Iya, Pak. Anu kenalan abis teh. Ma, Kristin, ma, Kristin teh, iya. Iya. Mana lah, Kristin? Kristin, panggilan anak Iin. Ayo, bener, kia, mah. Emang gitu, Pak. Jadi kumanya. Turunan gitu. Nanti sebut turunan mah emang gitu. Udah jadi grup di Jepang. Atau lebih loba. Ma, ma. Atas ngomongkan mana? Wah, ya, ABG apa? Wow. Wah, bener. Bener, Jak. Wow, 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 wow. Waspada atau Ma Kristin, tapi kan Kristin teh tina Kris. Oh, tina Kris. Aitin? Tin mah teteh Kris, tina pengantin. Pengantin. Siapa oh. Ya pengantin lalaki sok mama Kris teh. Oh, Kristin. Hebat. Nah, gitu, Ma. Hebat. Ma, nih Tiis kumaha terus? Kursi eta mah bahaya. Tapi ge kursi eta mah bahaya. Kursi eta bahaya. Caranya. Ya ge ge, Ma. Tapi anan lebih kaoyong teh. Oke, okay, Ma, ieu kalaresan. Ieu nu tiluan opatan ieu teh pasien, Ma. Abdi teh pan mah uninga ku anya abdi nuju ka warung. Pengerna teh warung itu sana ya, sana sit sana danau. Mah teh dokter lain, suster lain jo bari jile pasien. Sana sama sana. Kada sana untik. Batuk. Batuk teh mah di antawisna abdi teh batuk. Di antawisna abdi teh batuk mah ieu teh konsultan ka mah teh. Bade konsul ka mah teh abdi batuk tos 2 jam panginten lainna dugi kana teh abdi datang teh. Iji eta kaduana abdi teh pan ngawarung mah ieu nya. Mah uning ngawarung. Warung. Warung. Mohon tong dilihat apa warung? Oh teh warung. Mohon. Warung Abah Dadan di luhurna teh. Tah ieu teh warung teh mah sok dianyukan wae. Dugi ka ayeuna abdi teh boro-boro nikana bati modal ge hampir beak. Karunya cik mah abdi nyungkeun pamandang ti mah. Karunya. Kedah kumaha abdi? Lain karunya karunya. Wah, nama mah tak. Geus kana pikeun bisi nuju ieu. Mah patkeun. Eta mah jampe ngeureuh aya ka warung supaya payu. Oh, gerakan da ieu teh menta. Heeh, aya ka dieukeun. Tah ka dieukeun mah teu menta. Kami teh mah menta. Teu menta. Dia mah menta. Dia mah teu menta. Teu menta. Tilu hiji, Cep. Tilu hiji. Tilu ka dieu, hiji ka dieu. Oh, jadi boga bati dua. Hah? Amah. Tah cik mah kumaha tah? Numutkeun pamandang emak abdi kedah kumaha tapi sama sate acan ngajawab pertarosan ti abdi ya aya pasien hiji deui kumaha acan anjeunna neng sing sok nyeros neng abdi teh hoyong beunghar mak beunghar nuhun terus hoyong gaduh jodoh ti Arab we lah ti Arab oh model abdi gitu teh nya terjadi ti Cina we ti Cina ti Cina tuh dari Arab lah sia jadi terjadi entong kata mah jadi andai tong ti Cina Tionghoa we Tionghoa tuh Tionghoa teh mah Nah, maksana ieu mah, mang maksana. Ya, wah, tong cang. Karung Cina. Karung Cina. Karung Cina datang. Cok sengkeu ke jang sok wa dong ka. Aya priyogi naon? Oh, hartina teh. Anu pau keung sa cing yeun teh cang. Cing geus geun nupuka. Abi eyang nuju sibuk. Hadir ka dieu bade hayo naon. Oh, ieu yang ieu teh sok neng cing teh. Abi hoyong gaduh jodoh ti ditu. Hong keung ci siu deung. Kang jodoh. Ya, wow. Hayang jodohna nu kumaha? Anu kasep.
anu beunghar, anu bageur, nu tong salingkuh, nu satia. Wong ka ke jeu sen ke. Hao wo peng peng ti. Siu den ke gao yo. Masih kau, mak balikan dia tadi, cuma. Ini habis tengah lagi. Aduh, hapun jan eyang, abis cekak dangu, unmek, unmek. Siapa ngomong lah, ku bahasa Sunda banyak ngerti aja. Ngerti kan, Pak. Cina deh, itu. Ngerti kan, tapi emang. Cie seng ku. Hawa seng ku. Yang, beda. Beda aja. Itu tadi. Anu tadi mah, Wong Sengkok, ayah ketuan. Wong Sengkok, cici. Cie, wadah ke. Wadah ke, cie seng ke, wadah ke. Artinya non, ya. Jadi, nah, balikan di tadi kamu, kamu dulu, kalau panjang tiga titik titik, harah keningan kabelar odol, sebentar ngalar arti, jadi ayang nak gitu, oh, ayang nak keburu ini, pak macam cengah, pak macam ni lu cengah, pak bukan cengah, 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 oh, ke tengah, maksudnya ke tengah gitu, oh, odol, oh, spike, spike, juga ini, jadi solusinya aku mah amai orang anu jodoh orang Cina teh. Engke si Neng iya, sana berangkat ke Tiongkok. Mau? Nggak kadenya enak di Tiongkok sama Japan teh nuju getreng. Tiongkok sama Japan teh. Nuju getreng kadewe di perjalanan anak. Karena naon kaya itu nama? Kan? Kasih apa? Tau, oh iya kaya itu. Mau? Langsung? Ah, lho, itu kan. Cang-cang kaya kan ya. Mak kaya itu paling dia, Mak? Sesong. Paling dia? Oh, enggak cakap. Mak Sabri kenapa? Ah, jangan cakap. Oh, jangan. Ujung ujung, siapa siapa? Oh, tuh siapa? Aku macam ni. Banget. Itu menyayang kenalan saya jangan habis. Itu cuma menyayang kenalan saya jangan habis. Serat. Serat. Sok. Sok. Eh. Bunten. Eyang narabih-rabih. Eyang dari sana saja, sudah eyang, sudah itu, sudah di Tiongkok. Iya, solusinya kumah eyang, hoyong setetanya, hoyong gaduh jodoh. Oke, berangkat ke sana, ya Neneng. Neneng kena berangkat ke sana, mengkari persyaratan omat. Nah, omat, ta. Persyaratan anak kena menganggo minyak, minyak, lah nanti minyak duyung. Duyung. Duyung son gitu. Tengah ngosot. Semua ngawasan sistem kali itu bawa truk. Oke ya minyak semua, betul ngawasan minyak duyung son sanes. Kacang ngawasan sistem. Nah gitu senate. Tunggu aku dulu kali itu mau minyak duyung. Riwo atau mah gantilah ganti. Balikan deh eyang lah ganti. Eyang Jepang, oh, yang Jepang. Jepang, Jepang. Nah, nah ayo deh. Jepang. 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 Oh bagus, bagus. Punten, eyang, eyang punten. Ingus yang punten. Eyangnya pilek, Pak. Pilek. Nung musim salju di ujung. Ya, nung musim salju. Nung musim salju. Nah, eyang itu. Itu mah bukan bahasa Jepang, itu bahasa orang kan suara lagi itu gegeruk. Dan kapungkur eyangnya di situ. Eyang di kakak orang dia. Itu eyangnya di kompatahan. Dia ngegeruk gitu. Bukan beli beli suara, bukan beli suara ayam sudah suara elapnya jam berapa? Oh, berarti ayam tu teh jam belas teh. Oh, samurai. Oh, itu ayam siapa? Ayam nanya nak samurai. Samurai, ayam samurai itu naon? Pedang anu panjang para Gishintaro. Sembarang pisan, sembarang pisan. Gishintaro. Gishintaro. Bentuk kuda kan ini. Ya, ya. Oh, nami tenang. Kena dijelaskan. Gishintaro. Tak gitu, Nay. Ya, ini kita sebenarnya. Jadi, ma, iya, ma. Ah, kok mah, Neng? Nah, abis itu nyamanya. Hoyong iya. Oh, Acan. Acan. Sabar, ma, ini. Ah. Tung,
tong sesentak kamangan mana dede. Ini teh ongkoh wae ka mata tanya tapi nanti isun dia. Oh, mah paling naon mah paling naon. Bari cikopi teh naon mah. Mama. Ah, entong cep dah. Cek kopi kudu nahar meremati seneuhanan nu babari wae cep. Naon? Eta aya babala aya. Balabala di babala, balabala aya. Mak, mak, kunaon cing disebut balabala? Nah. Lebaruntahan wae teh cep. Sanes, sanes mah apa? Naon tah? Sebab loba. Oh. Balabala. Kumaha? Abi teh nyamanya. Bade iya, bade tanding boxing, abi teh, ya. Nah, kumaha sangkan, abi menang, juara mana? Kahiji. Oh, kok ditanyakin boxing? Oh, ngambat dulu itu. Pangbejakeun ye ka budak. Oh, Arjuna, Arjuna apa? Mana Arjuna? Lamun hayang jadi juara mana? Mun. Kudu diajar heula meureunan ka guru Drona. Engke di ditu dipasihan ilmu memana. Kedangang ali-ali ampal. Bejakeun ka budak omat. Mangwaspada nirakaton. Mak, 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 mak. Kan iya nya, abi teh tacan latihan mah nya we abi ka ditu kan teu bisa moal mungkin. Nah, kan mah teh orang pintar nya bener, orang pintar. Nah, kumaha atuh mun dipanah ku abi sok. Bejakeun ieu ka budak. Atuh geus ngomong ka inya, pake jebejakeun. Amanat lamun make panah kitu pasti make ker. Eta parelang teh make ker. Hariwangna make ker. Ada banget teh make ker. Omat ulah kitu kitu eta. Aduh. Pasopati gitu. Wah, kaluar deui. Nah, mah eta mah barudak, tai mah abdi mah. Aduh, kakak cep, yuk cep. Aduh, ini membawa senjata. Itu budak. Dirara membawa senjata tajam. Tajam? Ngeteknya ngeteneng. Nah, aduh, ya mah pergi. Emang tajam gitu? Tajam, kadek. Cep mah dipanah, iya kokon. Kokon dipanah, kokon dipanah. Bah, sama tua abah. Nah, iya bah, emang. Abdi teh pan ngawarung, abdi teh ngawarung terus hampir 2 tahunna ieu mah. 2 tahunna tapi dugi ka ayeuna ieu warung teh teh payu-payu. Cik pang manarawangkeun kumaha di ditu aya naon? Nya, Ma. Pang narawangkeun kumaha? Tong daring manuk dang daring antrep dina tanggal huni. Nyari ieu warung, nyariin tong cicing wae dina buni. Sampurasun pada dirina diri dadana sampurasuna. Sampurasun warung dadan, warung bah dadan, warung bah dadan sampurasun. Ah, kada usah. Kada tibra. Doaan teh. Perhatikan dong. Kada tibra banyak. Mas sedang berdoa. Oh iya. Berdoa, berdoa. Untuk mereka ini. Kok ini HS? Ya, mungkin begadang wae, oh, Mak. Oh iya. Iya. Encepan persyaratannya segedik. Naon, Mak? Minyak keletik siapkeunnya? Minyak keletik, mana-mana. Kan dia. Kayak solusinya aku, mana dirangkum. Oh, dirangkum. Cara apa? Seorang sih ramah tiasa bahasa India, cara seorang mah. Kantos mah. Oh, mah. Mah kantos. Mah tiapan bahala mah, bahasa bahala tebalan bahala mah kongsi jadi biduan. Oh, biduan. Mati kebun, oh, namun mah geus ngageol teh encep nomor kata nonton teh kaleprok, bener nyawer. Kan mah ngageol teh. Oh, cobian atau enak mah? Cobian mun. Ngageol. Seorang tiapan tiasa jadi biduan. Cing, hayang percaya, hayang percaya, percaya. Cepet cara paleun wae. Kita minang kana mikna cepet. Ya, ai mama da segaru pagi segala digaras. Aku seorang bidan. Biduan. Lain bidan, biduan. Biduan lain bidan. Anu kurita teh geuningan. Iya, abi ge apa biduan lain bidan. Oh, aku seorang biduan. Biduan dari Melayu. Tugasku menghibur tuan.
Ongko bahasa bah, India bisa. Bah, India cenah mah. Ulah cita goyang, Bah. Benar. Ih murudul tuh. Kulit teh kulit kulit mah kulit mama da geus kapoe jadi ngepul. Kulit mama lah geus suka minum moyan mah teh. Mama kan biduan geus moyan, Cep. Moyan ku mah Mang Cunah. Biduan moyan mah kitu jadi loba-loba kapoe jadi murudul. Mam, mie goyang nyiru. Oh nyiru. Kepulut gitunya, tak hitam. Mana atuh? Mak, kia mak. Abi mak, abi ceng ngojek mak. Sepi wae, mak sepi wae, sepi. Malah bau naon teh budak. Bau naon mak? Ini bau bangke beri. Hei, hari nyari es kakolot ulah kak kadiyo ngake bos kadiyo. Kemana ujang teh ngojek? Ya, ini ngojek abis teh mak. Sepi wae mak, bawa truk abis mak. Dua, tilu, opat, penumpang teh. Abis mak, wae mak. Ngesaya bagian mak, ribuan, ribuan. Nau sama? Ribuan, yuh, jang. Ari ngojek, mun hayang rame. Ujang teh hayang rame itu ngojeknya, hayang rame. Kudu rame yuh, ngojek teh kudu rame kade. Iya, udah ngugen ku ujang. Lamun dek ngojek kudu bari ngaduruk imah. Rame numbangul kasur, numbangul TV, teh ambulan segala robot yang lu jajab. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Antah, kita aing ngojek bari ngaduruk imah. Saneh, Mak. Mak soan tenar roba. Tong mama kiwe. Oh, kadang-kadang semer mama kadang-kadang. Kadang-kadang semer. Kadang-kadang semer. Sakedap, Mak. Sakedap, Mak. Aing mah kadé nya anak putra. Entar. Aslina? Aslina. Abi mah terang, kadima nyanak putra. Berapa? Nyata, ya putra mah jadi dia tuh ayat. Lain. Ayo bapak. Mainnya mengarahir ke ngicu. Kucing, kucing. Kucing. Palikan itu bahasa parema. Ngicu, ya sehari-hari yang makan usaha. Eh. Pak, ibat tuh mau ke punggul marawa macan, sama ucing. Oh, karuhuna. Karuhuna ucing. Mak, tuh mami mang narawangkeun sih. Eh, ini karuhuna ucing berarti bahala urut ucing kering berarti. Ucing kolot. Hayang di Tarawang mah sugana tuh bisa pangheureuyan, Mak. Loh, lebih bisa pangheureuyan. Tah. Bangor bahalanya. Ayo budak. Ini Narawang, Mak. Lain, Salatri. Santuang nanaon mate jeuli sampur ku si teh. Cancen barang tuang atuh mate. Kan biasana sok aya iya cuman nanti sasajen. Sasajen mah ti iseun kieu. Rampe rampe aya rampe. Rampe mah taya ge ciki. Taku ciki mah. Mama rampe mah ku ciki ge ah. Ciki. Rampe asa ge tas ku ciki mah. Biasa. Tar ku kembang mana? Tar ku ciki. Kan kok aja ku kebang segala ta ieu ge sami upami ku urang diawurkeun di istana teh teh astana astana mah di astana teh teh eyang teh langsung eyang teh geura ras ka eyang margi di astana teh lah kumaha mah ieu teh ieu ciki teh ieu teh taun kamari ku abi pisan teh itu beracun urang beracun wah sok mah Tarawang heula sugan kumaha bisa di Tarawang. Ya budak rada iya ya. Nah gitu. Jahat. Kan jeung beak mah ngomong ge mah teh. Sakali ngeduk tapi ka tiiseun. Si beko, si beko, si beko teh iya. Si beko teh iya, bari nanti kan sakali ngeduk ka sugan mah. Tapi teh nanaon. Teu nanaon. Eta tanana budak gede ka Sumangetan, insyaallah Neng ulah hayang jadi juara ka hiji. Aha, nah hiji hukul. Juara 100. Hiji 0, 0, 100. Juara malah hiji. Tapi sana 11, sana 100, Sanes. Oh. Beda. Oh. Ente, ya mah orang mah nyarokin, 11, sana 100 lain. Ulah ngomong-ngomongnya tapi bahayaan. Juara mah, ulah juara hiji. Juara hiji mah hiji hukum yang cenah juara atau juara mah tilu, juara opat, juara lima, juara genep, juara tujuh, delapan. Oh, jadi juara nomor roba aja. Nah, maksudnya mah juara ka hiji mah lain juara hiji saurang, juara ka hiji. Nya juara ka hiji pertama. Pertama. Mas saurna dukun aya ya ya. Emang aya gitu, Pak? Aya. Oh, aya dukun aya ya lan. Oh, gitu. Terus mama iya gera. Oh. Yel-yel dukun, atuh gampang. Oh ayah mah yel-yel dukun? Ayah. Lu kumaha mah? Yel-yel dukun mah, tara dijelaskeun. Di kumaha, cobi. Ya,
Orang yang nyebut ya. Apa yang nyebut apa? Ya, orang aja tarik pisan. Kumaha, Mak? Duk, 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 duk. Dak, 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 dak. Duk, dak. Singkatan anak tete cep. Duk, dak, Mak. Ya, cek orang oke, ya. Lalu, wah, Mak, iya, ayah naon, Mak, ide, Mak, iya, Mak. Wah, Mak. Ayah naon, Mak. Ciku, Mak, cek orang, Mak. Ayah naon, Mak, ide, Mak, iya. Pangheureuyan, cep. Wah, Mak. Anak tere, Mak. Saha? Sakit tugas di kulub, kum mati. Anak tere. Aduh. Anak tere di kulub. Saha, Mak? Saha, sosok naon? Tuh, gering. Hideng-hideng nama tinggal di cep. Naon, Mak? Naon, sama? Pilok, si pilok, si pilok saya kan sebetulnya. Ayah, ayah goyang si pilok. Kaditu, kaditu. Kaditu. Oh, tarik, Mak. Tarik gitu. Iya, Mak, nanti sok kan lamun misalnya abis sok ningalinya, Mak. Maksa paranormal, paranormal, gerakan-gerakan, pengusir dari. Iya, gerakan-gerakan, mengenal teh nyokot aura-aura teh. Kodam, Mak, sok kayak gerakan. Kali salah tri dari sana sih, Mak. Itu emang sih salah tri, Cep. Nyambak. Cep, bawa anak. Penari mah kieu teh Cep, ngari pohon. Eyang penari mah, Cep. Eyang penari. Eyang penari, Cep, teh. Tarian cep, tarian cep. Kan emang tari PLN cep. Nah, tari PLN. Bangsat lampu ya, Mak. Bangsat lampu. Bangsat lampu. Bangsat lampu. Ya, Mak. Sebenarnya teh emang teh dukun tapi naon teh? Geus kumaha emang teh? Cep meni rariput teh ka mah teh meni nyangapna teh nu lain-lain, ieu nu hayang beunghar, nu hayang boga kaboko, ieu warung hayang rame, hayang payu, hayang gede. Cep masa mama ieu teh mata kesa persyaratan ti mama kurum cukup ku minyak letik. Nah. Minyak letik mata aya mah. Kopi. Teh aya aya kopi. Ku minyak letik we. Oh, ku minyak letik naon? Mata pan tukang urut. Naon cenah orang pinter. Aku paranormal. Mama tukang urut. Penipu. Ih, saya penipu. Iya mah tukang tipu, neng ayeuna wayana ka hancip. Tangan hancip. Iput hancip tangan itu. Cenah ka dihancipna. Eta itu. Dikit, hancip, hancip pade tidak ke dia. Cep, bejakan, tamat. Ayo, emak teh, emak teh kan ngomong ke Abi teh, emak teh paranormal. Paranormal, mama nganunya persen. Pancip, pancip pade. Eh, cep, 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 cep. Mama, mama itu ngaku-ngaku paranormal. Wah, usik cik, Mak. Telepon, hancip pade. Pancip, Pak, iya, iya, ngaku-ngaku paranormal, yo. Udah lain, Mak Abi, sumpah Abi minta ngaku paranormal, Abi mah. Masih, kan dia, tukang, tukang dukun sama tukang urut, Abi mah. Sok, Cep, nah. Cep, sok, warung. Warung Cep hayang gede. Aku mah orang urut, nggak gedean dia warung. Ayo, jam, nah, motor. Motor naon, saya pakai motor ojek naon. Mio. Mio, urut, aku mah, muntah jadi Harley, kan. Harley, protes, okay. Orang urut, aku mah, kan, Cep ulah yang diurut. Aku mahnya. Nah, kalau Abi diurut, jadi naon. Bahan, bahaya, jangan kaledean, saya. Kalau wara, Cep. Pade nuju ka dieu, Pak. Pade nuju ka dieu. Pasip, masuk pade. Lah mun kitu urang susup, Pade na kana. Susup, susup urang. Mak, tungguan mah dieu mah.